Dina makalah nomor ka 30 hijina bab rubai. Hatim bin Asom anu kurang tos kauningan jejak sepak terjang perjalanan hirup jeung kahirupan anjeunna nu nganterkeun kana jadi darajatna aulia Allah, wali-wali Allah. Dina makalah ieu mah kieu we mere hikmah urang kudu aya rasa timbul satu sama lain saling menghormati, saling menghargaan, saling memahami, sebab satu sama lain di urang teh ku Allah dipaparin kelebihan sinareun kakurangan. Dina perspektif naon, hiji usia, kadua ilmu, katilu pengalaman, kaopat wawasan. Ieu teh relatif ku Gusti Allah geus digurat wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Salit-salit urang teh dipasihan ilmu ku Allah. Lamun ayeuna Haji Andi nyebut AA pinter, bari AA teu bisa kumacarana nyieun mukena, can asup disebut pinter. Taya satu sama lain kudu saling menghargai karena ilmu, wawasan, pengalaman, bahkan usia. Dina sagala hal. Hatim bin Asom anjeunna nyaurkeun annahu qala arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha. Aya opat perkara jelema moal apal kana eta perkara nu opat tadi, kana ukuran nu opat illa arba'atun kecuali nu opat deui. Tujuh. Duh, pinternya buat filsafat gitu. Innama ya'rifu bididihi kade. Di mana-mana nyekel nu teuas, apal teuas teh sabab aya anu hipu. Ngomong aya nu jauh sabab aya anu deukeut. Ngomong aya nu geulis sabab aya anu rada jore. Jore teh goreng. Lamun nyebut anu mahal pasti aya anu. Nah, darajat-darajat disebut bunga, sukses, pinter itu ieu teh lamun ayeuna secara ilmu rada belah ditu tong kajebak disebut siap pinter beunghar sukses, dangaran ieu beunghar pinter sukses moal kasebut lamun eueun ieu. Kata teh Jang Budi menikah kasep. Sabab gigireunana aya nu jore. Hampur aya. Anyar cager. Tas juntei jeung truk. Boloho atuh da truk dicium. Tapi udud mah teu ngapa? Syukur. Nah. Jadi innama ya'rifu bididihi bisa uningana kana naon bare perkara nu disebat maneh mah sukses. Tah nu disebut maneh sukses teh moal ngarasa bangga dah status sukses lamun teu aya jalmi anu pernah berjatuhan rugi kana kedudukan rugi nama sukses moal aya. Tah Hatim bin Asom mah ngaranna teh kadinya
Maneh beunghar moal aya aing disebut beunghar upami teu aya itu. Ngan aya tadi kepenak dina kitab masalah bahasa pakir gitu. Matak innama ya'rifu bididihi. Nu geulis disebut geulis ulah bangga sabab dihanapeun anu disebut geulis teh aya nu disebut teu geulis. Matak sing syukuran kanu nyebut kanu teu geulis teh gitu. Terima kasih ya telah memposisikan saya menjadi cantik. Kanu gororeng gitu. Kanu karasep gitu. Kanu palinter, alhamdulillah nuhnya sing teras dina bodoh ngarah urang disebut pinter. Kan gitu. Ya mun disederhanakeun we. Nu jangkung ulah adigung sabab da aya na jangkung teh aya nu naon. Berterima kasih kanu penek. Tah eta. Matak innama ya'rifu bididihi. Hiji as-sababu la ya'rifu qadrahu illa suyuh. Moal aya jeung nu apal kedudukan kangoraan jeung kapamudaan kecuali nu geus kolot. Nu mata kahade tingali kade supaya muncul menghargai ya. Ulah ku piedah kaina lulusanana teu S1 S2 teu ngamu SMU ari usiana tos 70 tahun mah eta teh jalmi tos melalang lintang dina kahirupanana. Urang ulah wani nyegag jeung balaga takabur di payuneun aranjeunna sabab dina anu kasalah istilah ceuk Sunda mah geus seueuh ngasaan uyah kidul mah anjeunna daripada urang. Itu eta dina umur. Kadua aya sepuh sapertos Abu Bakar Siddiq ngahormat ngahargaan ka Rasul. Hiji ngahargaan tina darajatna, kadua dina ilmuna. Dan dina yuswa masahanapeun Abu Bakar. Hormat, Masya Allah hormatna moal aya nu kataekan hormatna Nabi Adam takdim Sayyidina Abu Bakar ke Kanjeng Nabi Muhammad. Sabab ningali naon? Ilmu. Matak bilih urang aruih ka bumi usia urang tos 35 tahun aya santri nu nembe uwi jago Qur'anna, jago hadisna, jago ilmu alatna, jago ilmu akhlakna. Hormat ku pengalaman loba ilmuna. Gitu. Matak lamun rek nanyakeun masalah usaha mobil ka dieu meureun kitu. Showroom. Mun rek nanyakeun perkawis mukena ka ieu, lamun rek nanyakeun masalah pergasan ka itu, perkaenan ka Jang Ilham jeung masak meureun. Aam moal bisa nanyakeun tentang kumaha hayang ngeunahna hasil masak nanyakeun ka tukang kaen, moal nyambung. Beres teu? Ya moal nyambung. Lamun hayang nanyakeun masalah gitar tu ka Asep Juda. Lamun hayang nanyakeun masalah sare ka Uing. Eta. Matak pepeujeuh teh ieu teh munculna teh supaya kieu cenah. Saling menghormati, menghargai, ngahargaan ka satu sama lain. Jadi budak ulah peleukeuk ku pedah S2 geus tepi indung bapak teu ngambil SMU acan. Itu. Mata lamun saur kolot teh Jang, lamun alam geus kieu teh bakal kieu baheula teh. Nyakeun ka hade. Lu nyebut nyegak nyohoanan mang mah. Hei. Geus asak ilmuna eung pengalamanana. Modekeun dina iklim itu ieu sepuh kapungkur mah kan tiasa ngitung teh. Budak ayeuna mah boa apaleun ge. Tah ieu maksudna saur saya Hatim bin Azam teh ge asyabab la yarifu qadrahu ila suyuh. Mana suyuh teh?
hiji dina usia kade, kadua dina umur, dina ilmu, katilu dina pengalaman, dina perjalanan kahirupanana. Ketika ayeuna si itu geus melalang lintang ke setiap kabupaten provinsi itu ya geus apal, terus ayeuna usiana aya dina 20 tahun, masalah kalakuan jeung kahirupan eta mah leuwih kolot daripada urang. Itu eta mah mangga terapkeun we nya, baik dina bisnis, baik dina profesi. Lamun ayeuna urang lain polisi, ulah asa aing pangapalna dina institusi kepolisian. Lamun urang lain birokrasi, ulah asa aing pangapalna. Itu tah maksudna. Kadang ayeuna teh nuju seueur netizen gitu. Anu ya geus nyapirakeun ka ulama, ka kiai, ka ahli gitu. Matak aya hakku kabirona ala sogir, hak kewajiban kolot kanu jadi anak, anak kanu jadi kolot, nu ngora ka saluhureun, nu saluhureun ka sahanapun aya hak. Muncul we katawadoan tidinya. Ah, bade cobi tumaros perkawis dagang maka anu. Ulah merongpong asa aing pedah kaluar ti fakultas perekonomian. Da kadang paradok atuh. Sukses cicing dina S2 fakultas pertanian atau perekonomian bareng lumpat ke bawah. We nu dipelajarkan di kampus teh. Nya teh ja. Matak jelas, pengalaman yang terhebat itu ada, guru yang terhebat itu ada pengalaman. Jadi lamun cicing ayeuna kursa kadar rak ilmu dina otak tanpa aplikasi pengamalan, geus moal kolot-kolot nu gitu. Kumaha neangan nasabah, kumaha neangan lapak itu iyo. Tah nu kitu teh taroskeun kan geus melalang lintang. Matak sabab aranjeunna mah apaleun kana kedudukan kangoraan urang eta mah ngora dina umur, ngora dina ilmu, ngora dina pengalaman. Oh. Supados tawado maksudna ieu teh. Taroskeun ka ahlina. Hampura, we ama datara can pernah barang tanya, kumaha cing dagang teh, kumaha kejibatin hampura. Da eueuh maksud rek dagang. Lamun rek dagang mah erek we nanya. Gitu. Ngedok gitu. Hiji tanya. Lamun rek rumah tangga tanyakeun kan geus mineng. Tanyakeun. Naon sababna? Abi teh namanya bade rumah tangga, cing kumaha rumah tangga teh lah kitu we. Haneut-haneut hareuy heuy. Mun rek nyandung tanyakeun kanu geus. Lamun nanyakeun kanu acan bangkar kapanggih gitu. Kumaha haji? Nya maksudnya kayak tingali pauko ka saluhureun gitu. Dina pengalaman itu ieu teh. Ya mau ulah nanyakeun nyandung kanu susis bangkar atuh. Ok, eta mah dina naon nya. Contoh di dia aya SMU, SMP, bade daftar ke kepolisian taroskeun kan utus janten polisi. Anu TNI taroskeun kan utus jadi TNI, kanu DPRD taroskeun. Eksekutif legislatif, mana gundah gelisah capek jeung itu yeun. Aya nu nawaran di bengkel taroskeun ka dieu. Gitu. Ulah janji muka bari ilmu teu boga. Modalna modal takabur. Nu akhirna pinter ngaruksak hese ngabenerkeun.
bangkar pegawaian gitu. Saya tak maksudnya. Jadi orang teh sing muncul kata wadoan, temen cek eta mageningan sing bodoh naon, alewoh, gitu. Bisi aya istilah malu bertanya sesat di jalan. Lamun jalan teka papanging ke sesak napas. Gitu. Nah, nya sing palinter. Lamun ayeuna bae turas taros tinggalin notos tabakhur dina ilmuna ya. Kada ya. Sok seueur kasepuhan guru-guru urang di mana-mana. Taroskeun ka ayeuna. Hiji tah mangga sing saling menghargai, saling ngaapresiasi, saling bikin support ka satu sama lain, teu kenging saling hujat, saling nyapirakeun. Insya Allah menghadirkan kedamaian anu ketika orang merasa keterbatasan dina segala hal. Taroskeun bebeji. Bisi kieu isuk teh di akhirat teh. Kunaon sia teu anu? Gusti abi mah teu apal. Aya eueuh ajengan di dinya. Aya. Nanyakeun tara sia. Tara, geus neraka. Isuk teh kitu. Ngaji teh sia. Weang Gusti ya. Jadi bodohna teh geus bodoh lain bodoh anu mah teu dihampura. Hati-hati ya. Sing eta lah urang mah kitulah sing bodoh alewo. Mangga seueur para kasepuhan di daerah-daerah urang, di kampung-kampung urang. Taroskeun. Ari Aa mah geuning ngantos melalang lintang pengalaman bisnisna abdi hoyong lalengkah halu manawi tiasa nungtun ku ilmu. Aduh. Cek nu eta teh, mangga urang ditungtun sakadugi nangan ulah ngaharepkeun sukses da sukses mah sanes nu abdi. Duh, geus kala ditu teh ngobrol ajib batunya. Aipek teh sataun ngajaran geuning rugi-rugi keneh abdi teh damel teh. Biro jeung ngaraoskeun we. Dah sabab urang mah ninggalina sukses nanti perjalanan gitu. Si Haji ieu sabaraha kali tik-tik brokna. Beledug kitu we, kuat mental, beledug gitu beledug. Ditanyakeun teh tinggalikeun teh geus boga mobil ka Haji. Eta we urang mah ninggalina teh lain prosesna. Kade kasing diajar eta. Minimal diajar rugi atulah. Pan ayeuna mah keresep jelema teh nya karena dibere rugi teh. Yah, naon cenah salat anggar rugi-rugi keneh. Ayeuna keur usum. Bosia. Naon ieu teh salat keneh rugi aing nanyakeun ka ajengan osok. Aing nanyakeun bisnis ulah ka ajengan. Sia nu salah. Nanyakeun bisnis mah kali bisnis. Nanyakeun ekonomi ayeuna pertanian kali pertanian. Siapa tuh jaga sembung jaga jadi sing rasional lah tuh. Dor nanyakeun hayang bisnis eta teh kanu cicing di guha gitu. Kanu cicing di leuweung, cicing teh hayang bisnis sukses teh. Bari manehanana teu boga pagawean. Cing kira-kira nu gelo saha ye? Tinggal di panseur aya fakultas kesehatan ka dieu leres. Ekonomi ka dieu. Kepemerintahan ka dieu, politik ka dieu, pan aya jalur-jalurna atuh. Ieu berbicara, tak ieu teh ciri ketika ayeuna kodro ukuran. Lamun ayeuna urang geus nimbangkeun rasa bahwa ukuran urang teu boga dina sagala rupa,
pasti bakal kabuka. Oh aing lemah di dieu kudu nanyakeun ka ahli ieu. Gitu. Pemuda ngahulang wae jang kunaon ngahulang. Aing geus 7 tahun ditolak we ku awewe. Taroskeun ka Playboy. Insyaallah. Ari maneh osok ngungkapkeun cinta ka si itu awewe, tara ari sia. Sok ketika ayeuna aya suplai ilmu, gagasan itu ieu, coba. Itu. Ipek teh muhun atos tapi ditolak, ngemut. Mungkin banget kirang masagi. Allah. Cek istri teh puntennya abi mah sanes tipikal nu kieu. Balik teh mikir kumaha yang jadina seperti tipikal awewe eta. Gitu. Teruskeun nya. Iya kodron laya ripu kodro ila suyuh teh kitu nya. Sok ai suyuh teh hiji dina ilmu, kedua dina kesepuhan sanes, dina umur, katilu dina pengalaman, anu geus perjalananna melalang lintang gitulah. Eta. Urang keur dagang mobil, aya jelema nu boga showroom genep tingkat, taroskeun we. Ulah naroskeun kanu boga sapeda. Nyambung. Biji eta. Kedua, wal afiatu kasalamatan bahasana di logotna. Anu apal salamet teh jeung moal apal kana ukuran eta salamet ila ahlul bala kecuali jelema nu pernah katimpa balai. Kerjaman Nabi Nuh alaihissalam kunaon dibere balai banjir. Al-Quran ngabejakeun bahwa kaum dina waktos kerjaman Nabi Nuh alaihissalam teu daek diajak iman ka Allah, teu daek iman ka Nabi Nuh alaihissalam, mungpang ka Nabi Nuh alaihissalam, tong borobatur sabab anakna ngudag kana logika lain kana keyakinan, dibere banjir dibejakeun ka umat urang, atuh muncul lamun mung kadatangan balai sing alus iman ka Allah ka Rasul jeung ka Nabi. Eta kunaon zaman-zaman baheula langsung ayeuna spontan dibere balai, diuningakeun we, oh kieu ku akibat balai teh ujang pepeujeuh ulah anu. Mamang oge ieu pernah ragrag tina tangkal kalapa maksakeun naik bisa henteu. Urang kudu percaya. Gitu. Ae di paul makruh tegesna supaya urang teu tumiba kana perkara nu dipika nyeri. Eta marek nyeri batin, marek nyeri dohir. Tanyakeun ka jelema nu geus. Mang, aya nguping mang tos ragrag tina tangkal kalapa 10 meter. Nya jang mang mah mineng. Teu paeh mang. Eta kunaon mang eta teh? Hiji jangku akibat leueur, kadua nyangka sanes panetean, aipeke sanes panetean. Aya nu ditetena pangpung dicekel pasugan teh kaina rada kuat kene aipek de pangpung tidinya asbabna mah nu matak ujang upami bade tuak taek sing waspaos tingali panetean tingali tangkalna itu ieu kan ilmu teh. Lamun urang nuturkeun eta afiah salama. Ulah ujug jieu, aing moal tangkal kalpas itu gen labuh wae. Tanyakeun nu ngajadikeun asbab labuh. Diajar babalapan, bari lain ke ahlina ngejurah roh. Gitu. Awas. Jadi la ya'rifu qadroha illa ahlul bala. Jadi ahli balai anu katimbaan balai nama baik eta kieu. Taruhlah bisa disebut urang mah da makom ieu nya, makom belah dieu. Karugian, kanyeri, kasusah balai we eta. Ketika muncul aya rugi, aya susah, aya nyeri, asbab perjalanan tepi kana rugi jeung susah teh kumaha?
ari pek teh disampaikan ku saya teh jang pepeje bisnis teh carana teh kieu, ekonomi teh kieu, pertanian teh kieu, berpolitik teh kieu, bersosial teh kieu, lamun urang teh kieu cilaka. Naon sababna? Akang ieu geus ngarasaan. Eksklusif cicing di imah di lembur teh tara keluar, tara bermasyarakatnya we paeh teh nulungan. Oh, muncul ilmu, aing kudu bermasyarakat, bersosial. Gitu. Ayahnya nutara keluar, maut asar kapangi-pangi isuk-isuk. Naon sababna? Itu. Kunaon cenah napekeun kapangi we yakin, tara keluar, tara bersosial. Tak lamun maraneh ti brawai beurang teu kitueun. La yarifu qadroha illa ahlul bala. Saur Imam Ghazali, wala yarifu qadrol gina illa ahlul fakri. Moal apal kana ukuran fakir kecuali zaman nu beunghar, begitu juga moal aya nu ukur apal ukuran beunghar kecuali zaman nu fakir. Terus kieu, lamun urang teu boga hiji perkara nu aya di batur, fakir. Tapi gitu. Nu beunghar gitu kan gitu. Tapi kan ada nalugot itu mah ya dina kitab. Ketika beunghar jeung fakir teh sebetulna mah ieu teh eueuh. Eueuh ieu teh sebetulna. Naon margina ku filsafat ketika berbicara fakir dikarenakan sabab ada posisi orang kaya dan adanya orang kaya dikarenakan ada posisi orang fakir. Naon nu teu ayana? Teu aya boga rasa aing pang fakirna jeung pang beungharna. Sok rek kadinya geus. Jadi kieu erek disebut hideung moal mun aya nu bodas. Moal. Erek aya posisi beunghar moal mun aya nu miskin. Jadi dina pada hakikatna nu beunghar kudu berterima kasih ka saha? Eta. Seterusna isin tadi dina bahasa fakir teh ya hampir kana 13 posisi. Oh iya. Lamun ayeuna ukuran beunghar teh nu mana gitu. Ipek teh naroskeun AA tos sukses. Imah loteng mobil 3 perusahaan pabrik wah ngumpak-ngumpak itu iya. Ditanya teh bungah teu capek. Erek wani nyebut beunghar. Moal cek maneh teh bari ngaleos teh teu hayang geus beunghar-beunghar bari. Kan kitu bari ngaleos gitu. Berarti kapangi posisi beunghar teh nya eta rasa narima kana ketentuan ti Allah. Da ceuk mah nu fakir ketika narima kana posisi dibere kapakiran pang beungharna daripada nu beunghar capek ku kabeungharanna. Kadang-kadang ieu teh ulah ngeuna cicing miskin sia. Sia masuk ta salah narima. Nu miskin ge aing mah syukuran, lega segala rupa. Kan gitu-gitu tah. Mata ulang ngeluh. Daud maneh ka ditu ka dieu kana motor. Beunghar aing narima mah. Daripada kana Pajero, mobil badag dihormat ari ieu lah terus itu ya mah miskin keneh kitu. Tah ieu bahasa ulama madugikeun kadinya supaya orang aya balance ketika dari makana posisi disebut beunghar tong kajebak disebut beungharna disebut kalina posisi miskin tong kajebak ku miskin dalamun ditutup mah eueuh beunghar miskin gitu kemelah kudu kitu we kagok hayang-hayang teuing beunghar teh atuh.
Da sabab laisal gina bikasrotil ma kan. Walakinal gina gina nafsi, posisi jelema nu beunghar malapang hate. Lapang hate. Si itu karena ojol. Sapoena teh menang 70 nya. Aya nu 2 ngahuleng. Bisi waktuna teh ku top up. Ah teu kudu iri. Aipek teh nah hatos magrib gublang capek. Ketika penilaian orang kasih itu untung menang muatan 70, begitu tos magrib katingali ngajurah roh tina kacapeanana hayang cara tadi. Yo. Cara tadi lah kamari lah. Wih ngajak jelema ieu. Uleman. Kaditu ka dieu. Ai teh ternyata selama ieu teh manehna teh menilai ka uing. Aamaraos. Angkat kana mobil, wih kana mobilnya heuh atuh da leumpang mah capek. Turun tina mobil asup ka imah rokok geksor. Ari pek teh ngaji. Perjalanan kieu. Ah ieu teh hampir kieu, heueuh. Nilai abdi salah. Ai kitu salah kumaha? Saur abdi mah ate bunga. Ai kitu. Nya lah kitu we ah. Ai maneh daek cara uing ayeuna. Alim ai. Puting jam 2, jam 3 balik. Sare teu bisa. Capek itu ieu. Ari aa kunaon nampina? Konsekuensi kudu narima kana naon bae perkara tugas eta bakal aya konsekuensi. Eta. Dibere sasab nyai heuh. Wah, Google Map goblok. Bensin tilu strip beak. Ngeluh ya teh beak bensin. Gitu. Jadi karena ukuran eta teh kade. Tasawukilah. Allahu Akbar. Urang sederhanakeun nya bahasana. Nu beunghar ulah kajebak ku posisi beungharna. Nu pakir ulah nyeri sakit hati ku cicing dina pakirna. Da geuningan lamun ngudag kana rasa mah nu beunghar nu sabenerna manarima kana ketentuan ti Allah. Eta we. Ayeuna teh nuju seueur jami hoyong beunghar mung capek. Hoyong kieu hees di kamarnya nyegik goblok. Nyegik ge capek. Pemajikan teu sare, maneh diancam. Pol kasubuhan. Keluar cokor jelema hiji. Tadi kade nu beunghar teh, nu apa beunghar teh jami miskin. Aya posisi beunghar teh sabab aya nu naon? Nu miskin. Begitu juga nu miskin diposisikeunana sabab aya anu naon? Beunghar. Ta eta teh kitu we lah, urang masing bisa tong kajebak ku posisi eta. Eta. Tos dari amah husnudon kasadayana ge jalmi beunghar nu aya di dieu kabeh. Beunghar rasa gitu teh. Katilu wasihatun layaripu qadroha ilal marad. Moal apal posisi kana sehat nu sabenerna kecuali nu gering. Jadi lamun aya pituah saran tinu teu damang teh jang teuing seueur-seueur teuing ngadahar lega lada teh mang ogen ayeuna teh jadi usus buntu. Usus teh dioperasi mang teh saking ku lada wae eta. Mobil CF tuh mang gitu. Ku ngadahar lada. Tuturkeun. Dan nu apal sehat manu saha? Nu gering.
Ya mau kadon caliwura di papatan kuno gering telah calik mang tengeng sur papatah mau menuju teu damang lah. Ulah kitu. Kunaon ayeuna mu eta wae bejaan. Tarawaskeun kanu teu damang aya naon asbab musabab adatiahna. Nomor katilu kaopat wal hayatu layaripu qadroha ilal maut. Teu aya deui nu uninga tentang bagaimana perjalanan hirup mah hasil jeung teu hasilna perjalanan hirup urang kecuali anu maot. Hese naroskeun ka nu maot mah nya. Aya nadom kieu da. Ai maot teh pan sundukul amal gitulah. Disebut sundukul amal teh naon? Peti tempat konsekuensi hasil tina perjalanan hirup urang ayeuna engke karasana di pakuburan heula teu di alam mahsyar di mahsyar dina hisab kana sirat ayeuna urang gaduh rumaos ye loba dosa matak bahasana kieu ye ngajaran gerenya Allahumma gfirli min kulli dambi ya Allah Allahumma gfirli min kulli dambi ya Allah tengah peuting weta. Begitu orang muncul boga rasa dosa engke maot bakal aya pertanggung jawabanana sekecil apapun kade. Dicontohan ku Iran Abu Nawas Masya Allah wali Allah orangna rileks bijak, seueur, gurau gitu. Tapi papatah sinareng tindakanana matak maslahat. Kantos Imam Syafi'i ogen rada curiga ka Abu Nawas teh. Ku badeurna gitu. Tapi kan manahna mah ka Allah hebat. Aya nadom si Iran nusok di awas pada Jumat ilahi lastulil firdosi alal res anjeuna nyupikeun ketika kepemudaan tinggalikeun tina pabuda kana kolot loba dosa hiji tina kabeungharan jeung kapakiran loba nu ngakibatkeun kana dosa ieu simpulna ieu tina keur gering kana sehat loba dosa tina keur hirup kana maot loba dosa tong kajebak ku boga rasa dosana bari teu inget kana Rahman Rahimna ngahampuran Allah ayeuna teh keur musim ye rumasa dosa loba pesimis kana magfirah ti Allah kade tos we urang ketika Gusti abdi teh seueur ting dosa ya Allah, seueur dosa abdi teh. Tos. Cicing dina rasa eta keur tobat jeung insyaallah Allah ngampuranna. 2 minggu we rugi deui, balik deui. Comeback gitu. I kesempatan ku Allah keur dibere eta. Kesempatan. Engke bakal kapanggih. Matak urang ketika tina ngora kana naon kolot tina miskin ka tina beunghar jatuh deui kana tina gering kana tina sehat kana tina hirup kana tina maot kana dihirupkeun mana sing muncul sing hebat boga rasa dosa bari inget kana Rahman Rahimna pangampura Gusti matak saur ieu dina nado dunubi fakartu fiha kasiratun ya Rob upami emut dosa abdi teh seueur tong bora dosa ka caroge ka bojo ka putra dosa ka nyalira ogen abdi teh loba dosa ka Gusti ruh diterapan raga ayeuna dibere anggahota timulai sirah napikeun kana suku loba hianat ka Gusti teh infakartu lamun diitung muncul warahmatu rabbi rahmat Gusti
min dunubi daripada dosa abdi, leuwih lega dosa abdi, rahmat Gusti ketimbang dosa abdi. Umatak aya ulama nunyeun ibarat ngecelakeun cai satetes tina naon curug di tengah-tengah lautan. Nya aya preman geus jadug we dina naonna teh maksiatna teh. Pesimis kira-kirana Allah ngahampura moal ditungtun ka laut, nyanak we cai kecelakeun di mana? Tengah-tengah lautan. Ya Rob, ya Syekh, naon ieu maksudna? Nu ngecelak ibarat dosa maneh ieu lautan pangampura Allah. Matak sing pesimis, sing optimis lah. Datang ka dieu gen dosa geus murukluk. Malaikat disikat. Balik teh maot ke surga apa? Sok geura. Dipayun. Allahu Akbar. Wa ma tom'i fi solihin in amil tu Gusti. Abdi mah teu ngarep-ngarep hoyong amal soleh mada abdi sok seueur kajebak ku amal soleh teh. Dan bisa jadi amal soleh abdi jadi maksiat nu kudu diistighfaran. Tinggal kan? Walakinnani fi rahmatillah atma'u. Ya Allah, abdi ku amal soleh ngaos ieu, ngawuruk ieu, abdi mah Gusti, lah nu penting mah isin aya disebatkeun amal soleh mah. Abdi mah nyuhunkeun we ku ngaos ieu bari caliweura sing roh kenging rahmat Gusti sareng magfirah Gusti gitu. Pak, cirina mana? Imam Ghazali ngaisyaratkeun, lamun keur berbuat kahadean aya bungah ta eta. Jadi lamun tunuh wae eta mah dipertanyakeun gitu. Huwallahu maulaya alladzi huwa khaliqun Gusti teh abdun, Gusti teh makbud, abdi sebagai abid, antawis abdi abid sinareng khol makbudna Gusti, abdi kedah ibadah. Ya Rob, ku ibadah abdi teh ngarumasakeun jadi hamba Gusti. Lamun jadi hamba merenang sing siap dijongoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kitu we merenang lah. Kita sholat, kita puasa, kita sodako, kita ngaji, kita berbuat baik. Da geus ngarasa hamba. Urang mah dibalik ke wa innilahu abdun ukiru wa ahdo. Gusti, abdi teh ngaku, abdi teh hamba Gusti anu hina, Gusti. Eta Imam Abu Nawas fa iyyaku gufronaka padalika rahmatun wa intakunal ukhra pama ana asnau. Naon bae perkara Gusti nu dipidamel ku abdi. Abdi mah alim kasebatkeun bahwa amal abdi teh amal soleh. Ku amal ieu abdi mah teh aya deui rahmat Gusti nu disuhunkeun ku abdi. Ayeuna erek mending keneh ayeuna rugi bari aya dina magfirah Allah, mending untung aya dina bendu Allah. Asa bohong goblok. Kan lamun dipilih kieu buta. Mun dipilih kan gitu posisi. Da anu keur cicing dina rahmat Allah mah moal ngarasakeun rugi ta eta. Efek teh na. Mang, ngabeca beunang sabar sapoe. Henteu jang. Teu rugi. Untung jang ketika narima ketentuan ti Allah, kecelakaan kesang bisa jadi kiparat kana dosa emang. Wah, lamun sia geus aya di darinya insyaallah miskin terus. Insyaallah. Tah sing kadinya we nya. Sing aku mah tutulah. Sing pinter ngarampa euy ngarah loba sadar. Matak saur Rasul man aroda alla yukifahullahu ala qabihi a'malihi. Lamun ayeuna urang sieun engke dibolekerkeun tina amal goreng urang keur di alam dunya, maka pepeujeuh hiji tobatan kade tobat istighfaran belah dituna tos salat sing mineng ngadoa Allahumma inna magfirataka arji min amali wa inna rahmataka awsa'a min dambi. Hartosna ya Allah,
magpiroh Gusti mah anu disuhunkeun ku abdi daripada abdi dibere as. Biasalah dari logatnya ya mah. Murang kali mah eta we lah nutup ceulih heula nya. Headset we nya. Kumaha teh? Lanjut bae. Ulah bangga cicing dina tos salat. Ulah bangga cicing tos puasa. Nu engkena urang bakal tatagan iktimadul amal. Tatagenan kana amal nu akhirna lolong narabas ningali kana rahmat yang Allah Subhanahu wa taala. Jadi isuk mah tos salat teh kieu. Geus salat subuh acan. Syariat mah tos mung mudah-mudahan we aya pangampunten sirang panarimana Allah. Di dinya. Nuksonu roja eta teh nah kana hikam ya teh nya. Da ieu kitu bahasana. Ulah bangga ku pedah terus beramal soleh. Sabab wali-wali Allah ieu anjeunna teu bangga ku nembongkeun khotam Quran, salat sunat, duha, itu ieu nu dibanggakeun ku anjeunna mah ketika amal ieu boga rasa kahinaan sareng kahambaan Allah nu ditujuna rahmat Allah. Atos we upami tos kenging rahmat Allah beunghar ge bakal dibikeun. Gitu. Geuningjang tos 6 tahun acan beunghar-beunghar wae. Sia we poho eta. Ya teh kumanya man aroda alayo ke teh teu. Tos lah ayeuna mah kieu meureunnan. Sing boga rasa urang teh sebagai hamba saha Allah. Terus dina amal ieu sakadar cicing dina naon parentah ulah kaditu kadieu lah tujuan mah hoyong rahmat Gusti eta we atos urang diajar nya upami hoyong beunghar mah capek ieu mah ka urang we gitu wabil khusus ieu mah wasiat ka diri anu sok loba poho kene ta eta arji min amali wa innaka rahmataka ausaun min danbi. Kieu panginten kangge pangbibingah kasadayana ulah keung jeung ulah sedih ku pedah tos ngalakukeun dosa. Nu paling keung mah nu paling sedih lamun eta dosa urang teu dihampura ku Allah. Naon margina sekecil apapun atau sebesar apapun dosa orang, insya Allah pangampura Allah lebih lega daripada dosa orang. Mudah-mudahan ku ngalangkungan mapah urang ka dieu hadir di dieu. Dosa nu poho atau nu inget Allah nu langkung uninga sing hampura kana dosa urang sadayana. Al-Fatihah.